Kang kabayan kumaha ieu ngabangun WC di dieu? Proyogina WC teh naon? WC teh salah sahijina supados urang hirup sehat. Supados urang teh teu dolbon. Ai dolbon teh naon? Dolbon teh singkatan tina modal di kebon. Eta teu sehat. Eta teh bertentangan sareng agama. Kan saya upami misalna seueur tradisi-tradisi di perkampungan anu biasa jadi tontonan orang kota. Sama-sama dolbon ge sae upami di kemas dengan wisata desa. Hai, mung rujit. Saya mung rujit. Mari aya unsur-unsur bau. Sarang alat-alat hijau dan keterbangan di antara eta. Eta awon pas kita tinggalina dina bab peradaban. Janten kumaha petuah Kang Kabayan kanggo masyarakat di kota anu bade ngabantos. Jamban. Kahijina hatur nuhun ka para derwawan anu parantos ngabangun ieu MCK. Pandidik cobikan ieu. Ieu hatur nuhun ka pandidik. Sareng rancangan anu parantos ngabangun ieu MCK kanggo warga di Cadas Gantung. Pandidik tong kapok, pandidik pamina bangun tong kapok, tong kagok. Jangan kapok. Kedah seueur. Margi di dieu seueur keneh warga anu meuli. Bo MCK tapi rumahanana gitu pandidik. Nah, Kang Kabayan teh kaleresan alumni Elektro 8 Gedepnya. Atuh nah teu di rumah. Mungkin nama diharapkan ulah hatur nuhun Elektro 8 Genep mugia yeuh awal cing kuring sorak wakil si warga Cadas Gantung hatur nuhun ka warga alumnus Elektro 8 Genep anu parantos gotong royong ngawangun sarana MCK mugi ka payun mah tiasa terus hanesna oge dibantos gitu padidik.